kakarak cak Sidina Ali jangan ngeunaheun salat nikmat tak melatak Sidina Ali bang ngeunaheun salat teh eta sanes dinasehatan ku Kangjeng Nabi dunia teh jadi biang keladi maksiat berarti ieu dunia teh pohara jasa nyilakakeun ka urang kok urang make resep kanu makal nyilakakeun sok kumaha pikir Ali mantap dipikir jauh sok urang teu sebab boga motor bisa apel ayo coba boga motor bisa derut-derut ka di suka karang bolong boga mobil bisa ka ditu ke Bali ke mana-mana tuh boga duit gede mah bisa naik kapal ke luar negeri ke Eropa ke Amerika boga duit gede deui gaul aja nu kitu bisa meuli di hotel hayang nu hideung hibeureuh nu bisa bae tah eta teh pan dunia coba anu teu boga mah di mah bae kieu emang kuat cicing teh ka kota mana ya duit teu boga bleg naon teu bagus boga aing mah geus cicing bae lah ye atuh tah ka dina ka jalan ka teu boga duit jeung meuli rokok-rokok acan jeung naik ojek da geus aya ka masjid atuh moal geus teu boga duit tentu lah ka kota teh ka masjid teu ta ieu teh dunia talamun urang nganggap bahwa dunia ieu teh biang keladi neraka urang ge embung makana kada dunia kulantaran urang mata hatena ieu ditutup ku Gusti Allah nu dibukakeun mata ieu resep kana dunia A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum idh hamma قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون wallahu a'lamu bimuradihi eling-eling wong akeh kang pada ngimankeun ya lazina kabeh ulkuru pada eling sira kabeh ni'matallahi ing nikmat Allah alaikum ing atase sira kabeh izham qaum waktu nek neja sapa kaum Quraisyun utawi kaum iku kaum Quraisy ayyabsutu saking yentah atau ing yentah ngadawakeun ya kaum ya mutu tegese ngadawakeun ya kaum ilaikum maring sira kabeh ing pirang-pirang tangane kaum lias iku bihim derpon yentah ngabongohan atau ngarusak ngabongohan iya kaum kalawan sira kabeh fakaffa aydiyahum maka nyegah ya Allah ing pirang-pirang tangan kaum angkum saking sira kabeh wa asamakum mimma aradu bikum tegese ngaraksa ya Allah kum ing sira kabeh saking barang kang ngarepkeun ya Allah ya kaum bikum kalawan sira kabeh wattaqullah lan pada wedi sira kabeh lan pada taqwa sira kabeh ing Allah wa 'alallah lan ing atase Allah belaka fal yatawakkalul mukminun maka becik tatagenan sapa wong kang mukmin kabeh sapa wong kang mukmin kabeh
Ayat ieu masih keneh nuluykeun nu kamari tentang pemberian nikmat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang kudu inget kana nikmat-nikmat anu dibere ku Gusti Allah ka urang. Hiji nikmat ijad dieuweuh ka diayakeun. Eta hiji nikmat anu luar biasa. Saenggeusna ijad urang dibere nikmat kitu ku Gusti Allah, nikmat pengurusan. Diurus ku Gusti Allah urang teh. Nikmat imdad disebutna pengurusan Allah. Dileutik keneh urang dihirupkeun ku Gusti Allah. Disusuan ku indung urang zahirna bapakna atuh usaha zahirna. Datang ka bisa kokorondangan eta kokorondangan teh untung urang teu ngagebrus ka haus. Lamun lain diraksa ku Gusti Allah atuh urang kokorandangan teh ka mana kahayang urang. Tapi dijaga ku Allah, datang kaleng-oleng, datang ka gede terus kabelah dieuna. Karasa nikmat bisa ningali dunia kadeuleu sabelah. Karasa ku urang kadenge melalui ceuli ka ambeul sesengitan babauan ambean ku ieu. Karasa kuleta rasa berbagai rasa. Kacekel ku leungeun kemudian kalengkah ku suku. Malah bisa ngising, bisa hitut, bisa kilih. Bisa segala rupa eta kabeh nikmat menang ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dibere ngeunah dahar ku Allah, dibere ngeunah nginum. Datang ka embung pepegatan jeung dahar titah puasa ge embung teu kuat. Ku embung-embungna pepegatan jeung dahar teh jeung nginum beus menyatu jasa. Masyaallah, da eta teh kanikmatan anu luar biasa keun penting berniatna jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kabelah dieuna dibere nikmat hidayah, beuh ieu luar biasa. Bayangkeun ku urang. Allah mere hidayah iman Islam. Ku ayana hidayah eta urang di akhirat bakal dibere kanikmatan anu hakiki yakni surga Allah Subhanahu wa taala. Eta lain nang urang hidayah, lain nang kiai, lain nang wali, lain nang sahabat, lain meunang Kangjeng Nabi. Hidayah mah langsung nu merena nu bogaana Allah Subhanahu wa taala. Urang lamun inget kadinya, masyaallah teu kudu hese-hese. Artina teu kudu hese-hese nemah bae urang lobana kafir ge teu dibere hidayah ieu teh mah ku Gusti Allah. Lobas kumalandang di Indonesia khususna ku ari eta teh jelema-jelema nu teu dibere hidayah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jauh nu bisa mere hidayah. Zainuddin MZ ngabacokak bae ge nyana tah. Naon kitu ngaranna caramah moal bisaeun mere hidayah. Kiai-kiai nu sejenna dakwah teu bisa mere hidayah. Teu bisa. Mantap kiai aya pangajian, tatanggana Kristen atuh masing-masing bae. Lantaran hidayah. Lain nu manusia langsung nu Allah Subhanahu wa taala. Tanu mantap urang mah ku ari geus dibere hidayah ku Allah, masyaallah lain nikmat. Naon leutik nikmat upang gede-gede. Geus hese jaritakeunana nikmat hidayah mah lantaran eta mah anu ngalangsungkeun hirup urang di alam anu indah luar biasa. Mantap ku ari urang tinggal bersyukur ka Gusti Allah lantaran geus dibere hidayah ku Gusti Allah, tinggal urang ngalaksanakeun perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala.
Di perangan kumaha ge teu dibere hidayah mah teu. Perang kajenting paeh kafir teh tetep ae mempertahankeun Katolikna, mempertahankeun Kristenna, mempertahankeun Protestanna, mempertahankeun Hinduna, Budana. Emang ti dituna ku Allah bakal jadi beuleuh neraka tah. Datang ka di perangan kumaha ge tetep ae mempertahankan kakufuranana. Emang geus disadiakeun nyana bakal jadi panghuru neraka jahanam. Moal bisa kumaha kajen kumaha. Tapi lamun dibere hidayah mah kakarakeun doang. Aya Kristen, nyaba ka imah kiai, ngobrol. Teu dakwah teu naon, kiai mangan ngobrol doang. Balik di imah kiai, nyana kunaon tuh hayang asup Islam. Ta eta teh hidayah mah kos kitu tah kos kitu hidayah. Aya nu ku sebab neuleuh kiai, aya anu sebab neuleuh kitu tokoh masyarakat. Aya nu sebab maca buku eta mah sabab-sabab bungkul. Perjalanan nyana endek dibere hidayah ku Gusti Allah. Nah, aya dibere hidayah mah babari bae teu kudu perang, teu kudu didakwahan, deuk dibere hidayah mah asup Islam. Di tengah-tengah kota London, nu sakitu luar biasa, Stephen masuk Islam. Di tengah-tengah Amerika, di tengah-tengah kota Amerika anu luar biasa, lain saeutik anu asup Islam. Loba jasa di Perancis asup Islam, loba jasa. Akibatnya namacaan buku. Sanggeus namacaan buku dibanding-banding. Sanggeus dibanding-banding dideuleuh kunyana kumata. Jorojo ya yang asup Islam, asup Islam. Muhammad Ali urang mana? Urang Amerika tapi ini asup Islam. Ai eta nu kamari petinju nu hebat teh saha ngaranna? Saha ngaranna? Dasar bangsana meureun. Masyaallah. Gusti Allah. Lady Day asup Islam dan lain sebagainya. Oh, masih mun kitu ngaranna ribuan dan jutaan manusia nu asup Islam tanpa diperang. Akibat dari perang Irak Amerika, loba nu arasup Islam tentara Amerika. Balik ka negrina arasup Islam. Lain saeutik teh. Masyaallah. Ieu teh hidayah teh pas kitu hidayah. Sabalikna aya anu nyana lahir di Indonesia nu mayoritas Islam bahkan hirup di lingkungan muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Atuh kunaon nyana kakarake gaul sampai 2 poin jeung kafir asup Kristen. Dicabut hidayahna ku Gusti Allah, naudzubillah min zalik. Loba jasa bahkan aya anak kiai, naudzubillah summa naudzubillah min zalik, dicabut hidayahna ku Gusti Allah, kakarak anak kiai, cacakan anak nabi ge aya anu dicabut hidayahna Kanan. Teu pantang bulu Gusti Allah mah pamajikan nabi, pamajikan Kanjeng Nabi Lut, cabut hidayahna. Ih, atuh mah urusan Allah hidayah mah nu mantak Kanjeng Nabi cerik pamana ketika sakarat supaya asup Islam, merontak Kanjeng Nabi ngadua ka Gusti Allah. Ieu mah pan mamangku anjeun Abu Thalib Gusti nu urusan abdi. Cerik ngadoa ka Gusti Allah. Jawaban Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Cak Allah, innaka hai anjeun Muhammad la tahdi moal bisa mere hidayah anjeun mah. Walakinnallaha. Tapi nu mere hidayah mah Allah. Man ahbabta jelema nu dipake ka cinta ku anjeun lantaran ngurusan anjeun, lantaran ngabela anjeun, tetep urusan hidayah mah aing cak Allah. Mahal jasa hidayah. Mahal teu bisa didoakeun ku Kangjeng. Mamang serangan, masyaallah. Mata eta hidayah mah lain bantrak-bantrakeun temen nikmat gede-gede teu bisa diukur ku nanaon. Urang tinggal muji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Sing hade besi coplok ge hidayah urang. Sakedeung deui ngalengkah ka alam kubur besi coplok tah hidayah urang. Sing hade lah ieu teh tinggal salengkaheun deui. Komo nu geus wisan mata mantu. Setengah lengkah deui tah mah. Sing hade jasa besi coplok tah hidayah. Masyaallah, masyaallah. Pertahankeun lain lalagaan can mun urang mawa teu mawa iman Islam ngerebek di neraka
Ai kitu mah aya target 1000 tahun, lain kajeun lain. Deres. Ai 1000 tahun kelah aing mah ka surga ieu jadi areng dihudangkeun deui, jadi areng deui dihudangkeun deui, geus bahkan meureun di neraka ge geus balik ngeunah deui tah meureun. Ngan aya target, aya wates 1000 tahun. Lantaran aya imanan aya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tapi lamun eta leungit naudzubillah min zalik geus we di neraka terus we eureuna ka eta dibayangkeun. Na'udzubillah summa na'udzubillah min hidayah sing hade ya urang lamun teu dibere hidayah moal daek ngaji ka dieu moal itu pengembangan hidayah cek batin urang teh ngaji hakikatna mana Allah ngaji sia ka ditu istiqomahkeun ngadahar uduk hayu menang Allah eta insyaallah ngalanggan Wawan kena jeung tukang uduk daripada jeung kiai kahajeun. Masalah. Buktina kapanggih di jalan ka tukang uduk, "Tas di mana?" "Tas ana." "Emang saya eta tukang uduk di Cilongok." Giliran kiai na liwat, "Eta saha eta?" "Nyaho." "Teu, teu nyaho da mah." Masyaallah. Oh, masalah emang datang ka dinya teu kakarek datang ka dinya teu nah. Di akhiratna geng kayak gitu bakalna. Ah itu saya tuh. Jadi nggak tahu. Nggak lain masing-masing bae. Ya, ada dusuk kadar uduk. Nih hidayah mahal ya. Pertahankan. Jadidu imanakum bila ilaha il. Perbaharui iman orang. Abeh bagus deh. Kulo bakeun maca la ilaha illallah ulah eureun minimal man salat 3 kali mah baca bae sanajan kurang cepet dek kondangan baca bae 3 kali mah dan gitu ya hidayah nikmat para tayeuna nikmat dijagaan ku Gusti Allah ieu urang teh pan sare coba lamun aya orai ngolosot ban teu nyaho saha nu ngajagaan eta saha nu ngajagaan urang mending asarena di kamar mah sarena misalna ayeuna mah kitu di imah pan kadang-kadang aya nu sare handapeun tangkal buah aya nu sare teh di hareup aya nu sare teh di palataran ta eta boro-boro orai kalabang eta sireum ge nu nyocok saha tah nu ngajaga eta nikmat anu luar biasa dijagaan ku Gusti Allah. Walaupun make malaikat aya malaikat urang keur sare teh di dieu teh malaikat jadi satpam. Nyatpaman urang nu mantak sing ngade urang di jero kamar ge. Oh, ulah main bubuka cak malaikat ini. Itu tong ingat kadinya tuh izin boro-boro cara bintang film itu di shooting kemudian bugil-bugilan komo ayeuna mah datang ka nyieun ektilu segala rupa naudzubillah min zalik Indonesia dek jara di naon meureun ya Allah ya Rabbi datang ka kos karan itu datang ka daek kos kitu eta mun ditanyakeun anak saha anak Ki Haji teh akibat tadina disakolakeun asam up ka asam a terus kata saya itu ya kok gitu tapi bukti ada Gusti Allah ya Allah ya. Nah, iya aya malaikat eta aya sireum kadinya toel ku malaikat di kadinya aya kalabang kadinya ge ku malaikat dikitu-kitu ke aya kalajengking dikitu-kitu ke eta teh kos kitu tadi mat lain leutik-leutik nikmat eta teh dijagaan ku Gusti Allah komo tama datang ka Gusti abdi mah udangkeun jam 2:30 malaikat ditugaskeun ngudangkeun langkete ku malaikat udang eta malaikat nu ngudangkeun udang bareng deuleu jak penting keneh hese cak malaikat ngagawekeun aing sia eta diudangkeun aya nu bablas bae pan teh diudangkeun ku malaikat mah bablas bae terus di jam 9 udang-udang jam 9 deui sakumaha bangke sama jadi udang nu malaikat Allah karim teh
nuhutan ngatur aya anu setengah jam doang sare dibere kuat nang saha eta meunang Gusti Allah Subhanahu wa taala kabeh ge hakikat nama meunang Gusti Allah ngan urang can datang ka hakikat kakarak datang ka syariat geus main syariat geus nyaritakeun syariat bae syariat nama eta mah sebeteuing syariat nama eta mah kurang dahar syariat nama eta mah akibat loba teuing minuman manis mas akibat anu eta padahal geus datang ka hakikat mah leungit teh manu kos kitu teu main-main kos kitu jelema nu make syariat-syariat kene ahli hakikat mah seuri buktiana aya jelema loba cenah teh syariat nama akibat daripada terlalu banyak minum yang manis-manis kan gitu. Eta ku hakikat mah teh aku lantaran loba jelema nu minum teh amis jatuh kena kencing manis. Misah eueuh kos kitu. Geus ku Allah bae. Tuh, nah ieu ge ayat ieu luar biasa. Ayat penjagaan terhadap Kangjeng Nabi khususna umumna terhadap para sahabat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha Kanjeng Nabi berikut bersama para sahabat ketika pulang dari peperangan nusuk disebut tenarna perang Zatir Raqah. Urang maca sejarah peperangan Kanjeng Nabi perang ke-7 aya nusuk disebut perang Zatir Raqah ngaranna. Setelah pulang peperangan Kanjeng Nabi kemudian istirahat di asfal. Panas anu luar biasa. Ayalah tangkal korma. Kanjeng didinya ngiuhan digantungkeunlah pedang Kanjeng di pangpang tangkal korma. Plek. Aju Kanjeng Nabi nyaran dek bari sila. Paberencai sahabat-sahabat nu sejen neangan jang ngiuhan. Sekelompok belah gitu, sekelompok belah hareup, sekelompok belah tukang, maksudna istirahat ngiuhan. Aya jelema anu keuleun pisan ka Kanjeng Nabi teh deuk ngebuluh Kanjeng Nabi ngaranna Ki Gaurus bin Haris. Di kabilah Muharabah. Nah, dipilihkeun bae ku Ki Gaurus ieu nu ngaran Muhammad teh. Lelah kadeuna. Enggeus, pokona ku aing peak buluh ku aing sia. Kanjeng Nabi keur tenang we kieu, rada peureum saeutik, maksudna istirahat. Nyana datang belah gigir pas di luhurna aya pedang. Kagarewakeun Kanjeng neuleuh Kanjeng ge, neuleukeun Kanjeng Nabi dicokot pedang Kanjeng. Set terus ka hareup nyana. Dibuka eta pedang dikupat kapit. Muhammad. Dikasih kieu ge pedang ya sakumaha jawara cikupa. Muhammad. Kanjeng Nabi tenang we, biasa teh kumaha. Nyana ge rada kaget neuleuh Kanjeng Nabi teu aya reaksi kumaha-kumaha. Geus dikieu-kieu dikupat kapit set. Muhammad. Set Ki Gaurus. Cicing Kanjeng Nabi, "Mayam lau kami ini." Kuari saha nu deuk ngahalangan kaulah Kanjeng. Ieu pedang saya, pedang kula. Geus aya di leungeun saha? Leungeun anjeun. Mayasin muka. Mini saha nu bakal ngahalangan, nu bakal ngajagaan pedang ieu datang ka sia Muhammad? Cak Kanjeng Nabi, Allah. Allah. Mayam lau kami. Mini saha nu bakal ngahalangan? Allah. 3 kali eta ngomong mayam nauka Muhammad. Allah. Mayam nauka. Mini Allah. Cak Kanjeng Nabi. Mayam nauka mini Allah. Eta malaikat Jibril teu kadean ditepak ka ku malaikat Jibril leungeunna. Ragag atuh pedang ragag. Pedang ragag dicokot ku Kanjeng Nabi. Mayam nauka. Muhammad rasa gitu. Luar biasa. Cak Kanjeng Nabi lamun Allah deuk maehan anjeun melalui kula moal aya nu bisa ngahalangan. Kitu Kanjeng Nabi bahasan.
Lamun Allah dek bayahan anjeun melalui kula moal aya nu bisa ngahalangan. Ulah sok kitu anak. Geter-geteran. Emang tatarina ge sieun ieu Kangjeng Nabi sieun. Tama maksakeun tama sebenarnya mah nyaon Kangjeng Nabi teh sakti, nyaon Kangjeng Nabi teh istimewa. Ngan perasaannya nah lagi eueuh eta sahabat jara rauh kabeh ge deuk saha nu ngahalangan. Lah pasti paek wae ku gerget-gerget nah padahal mah sieun. Salah teu paek ari eta geus tinggal nojokeun doang tah nojokeun ka Kangjeng Nabi malah mah geus teu kudu dikitu-kitu lah. Geus teu diagag-agag mah tah nu ngahalangan. Teu kudu kitu langsung beres bae atuh lamun deuk mah. Tapi make ngomong gitu segala hayang gaya. Apa hebat jasa kadeleuna. Malaikat Jibril padahal bagi saya digigireun na geus ieu we malaikat Jibril. Tuku Jibril mah ditoel dah trek lu. Eta kapluk dicokot ku Kangjeng Nabi. Nah, ieulah saha nu ngajagaan saat eta lamun lain Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah satu riwayat eta kos kitu. Pokhara jasa. Iyalah Kangjeng Nabi dijagaan ku Gusti Allah, maka turun ayat ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema-jelema nu ariman uzkuru pada ingat marane kabeh nikmat Allah kana nikmat Allah tina berbagai nikmat nu geus dibikeun alaikum ka aranjeun kabeh nu patali jeung sabab nuzulna izam qaumun ketika kaum ngamaksud boga persejaan Quraisyun nyaeta kaum Quraisy ayabsutu aidiakum ayabsutu ilaikum aidiyahum ketika manehanana ieu manjangkeun leungeunna ngarongkongkeun leungeunna dek ngaharu biru dek ngarusak dek ngabinasa dek ngabunuh anjin para sahabat khusus dan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fakaffa aydiyahum ankum Allah ngahalangan Allah ngarasa ngajaga tina kajahatan kaum Quraisy nu bakal terjadi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak eta teh kejadian khusus ka Kangjeng Nabi umumna ka urang kabeh. Artina urang teh sabenerna mah sering kali deuk dibinasa tapi teu jadi saha eta anu ngahalangan lamun lain nu bogana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Boro-boro masalah kos kitu masalah ieu bae ge urang naik mobil sa mobil rejeung mobil cilaka tapi ternyata di jero kadang-kadang aya nu salamet saha nu nyalametkeun lamun lain Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naik motor boncengan bluk nabrak kontainer pae kabeh teu aneh nu ngaboncengna bae teu naon eta nu paehna mah nu nyetir doang make aneh sagala. Atuh disalametkeun ku Gusti Allah. Naik motor blok. Nu paehna cenah anu dibonceng doang, nu nyetirna mah ngan lecet doang seutik. Kumaha meureun eta? Atuh teh urusan Allah Subhanahu wa taala. Baheula kapal anu ka Indonesia teh tahun sabaraha eta di Dubai ragag 450 maut kabeh hanya bayi anu lahir di Mekah hirup ngan sanyalametkeun. Kabeh ge inting-intingan. Tuh atau mobil bus di Tasikmalaya menuju Jakarta di Garut pas Limbangan limpang ka handap 12 meter paraeh kabeh ngan aya santri doang sorangan hirup geus keluar di sawah keur kieu baca tabarakalladzi biadil mulku eta urang saha nya mah begitu asup ka mobil di tukang numpak mah di kursi tukang langsung memang wiridanana tabarokos urang mah gitu langsung cek mun teh tabarok yasin terus we nyana bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi yadinu we di Limbangan teh postot nguling ka andap kula keur di Garut eta keur di Karesek kadenge ka mana-mana gulimpang ka beulem mobil bus teh geus ae pararae we kabeh geus bangke tah eta si santri mah di sawah kieu be di galengan di juru galengan
Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kon ditorongton ku urang dinya. Tak nyana ditoel. Keur ngeunah-ngeunah naik mobil. Mobil kabeuleumah heuh. Nyana ge kaget tadi kamu kabeuleumah. Masa kita ai pendiuk di sawah. Tapi karasa pajar jalama keur ngaheang keneh bae beureun. Make tabarok dihudangkeun keur ngeunah-ngeunah naik mobil. Beunta teh poe kahurua. Atunya ge ngageter-geter. Eta nu mindahkeun ti mobil kakinya ka juru sawah saha? Masya Allah. Tan mata nyana mah terus bae eta wirid tabarok teh lantaran pernah kejadian nu aneh. Jalan mana eta jalan mana? Jalan jandela pan ditutup jalan atuh guru ngagulik kitu atuh. Mun nyekrek jalan mana eta nyana? Saha nu mindahkeun? Ka juru percis kumaha di kursi beus bae kieu. Tah, ieu sawah atuh galeng narada luhur. Atuh kieu bae di sarua tabarakalladzi bi yadihi kekawasan Allah. Masya Allah teh nang saha tangga jagaan modal kos itu. Perang, urang perang jeung Belanda kamari ieu. Teh anu paraeh ku Belanda nu hirup keneh. Eta nu ngajagaan saha meunang Allah Subhanahu wa taala. Kabeh ge eueuh nu lain meunang Allah. Kadeleuna aya nu melalui ditulungan ku jelema. Aya nu melalui kitu nyangsang teh jeung sajabana eta mah sakadar kadeuleu sabab-sabab hungkul hakikat meunang Allah ketika tsunami di Aceh aya jelema kena ku tsunami teh atuh kunaon di jero naon kitu ngaranna cai di jero cai tet ngulung nya bisa neuleuh pemandangan jero cai segala orai segala lauk segala macem-macem nyanana teu kena cai buleut bae di jero nyana teh kieu bae ngahaneng we indahan di jero cai nyana alabatan neuleuh akuarium Australia pala lauk segala orai segala kalabang kadeuleuh ku nya coba eta nang saha bisa kitu aya deui ketika tsunami teh nyana kabawa ka tangkal kalapa neuleugeun ge di luhur tangkal kalapa eta nu ngaluhurkeun ka tangkal kalapa saha angin eueuh naon angin angin eueuh naon eueuh kata lu tanggal kalapa turun-turun nya atuh geus saha turun meunang saha eta kos kitu lamun deuk disalamet mah ku Gusti Allah eta ketika Gunung Galunggung kula keur di Garut Gunung Galunggung puut ari eta kiai sorangan bae di ditu teu daekeun kena naon kitu lahar Galunggung nu ka dieu imahnya nama utuh wae teu kena naon sakeluarganya nama kieu bae ngan hese balanja bae meureun jauh eta dan saha eta kisah deuli eta ya Allah dirancap aku di ditu di naon ka Tasikmalaya ka eta meunang saha nyalametkeun atuh ka dieu mah luar biasa eta lahar teh tetep bae ku Allah deuk disalametkeun masalamet peperangan gitu kayak geus diagak Kangjeng Nabi ku Ki Gawros tapi tetep bae Allah ngahalangan mak babari bae Masya Allah nah ieu kabeh ge lamun ku Allah geus digerakkeun ku Allah diraksa ku Allah dijaga babari model ku ari di urang sakieu rusakna ge ai ku Allah hendak dibenerkeun mah atuh sia-sia aing sabodo urusan ngridit atuh Allah sakahayang sia aing mah tetep bae ja anu bakal tanggung jawab di hareupeun Allah lain sia aing mah ku sieun-sieunna percaya ka harap atuh henteu los bae siapa sing seubeuk atuh leg-leg ka ditu los aing mah deuk disalametkeun mah hampang bae batur mulus mah beulit make duit bank sagala rupa geus da ngaji mah ngaji bae wow mingguan terus bae asup leung keuy kenca kaluar ceuli ka tuhu terus bae malamanya ngahaharuan kan teu ngaji atuh sia tapi nyokot duit bank mah pan terus bae terus bae iya tuh urusan nu tapi nu deuk disalametkeun mah ku Allah teu kabisa setik-setik aja aing naon make muamalah haram kitu dibere hampang bae eta nu nyalametkeun kos kitu bae nang sanang Allah ulah boga rasa nang nyana eta teh ku Allah bae deuk disalametkeun di tengah-tengah hiruk pikuk ka manusia nyana mah disalametkeun wah ear jelema piala dunia lu teu deuleu ka kiai neuleuh kabeh Dale kabeh, tapi deuk disalametkeun terus naon teh si budak kikituanan aing mah. Dan tanggung jawab bang di akhirat ja aing, ieu teh mah teu hayang dibere hampang bae daripada nonton bola mendingan di masjid bae.
Daripada kikituan maling di masjid mantap ditanya, "Mang, keron." Malian kula mah keur kieu di masjid. "Hei, nonton bola." Hayang aing diselidik teh orang dicarekan ku pemajikan. Tapi selamat, nyana selamat. Ya Allah, ya Rabbi saha tanu nyalametkeun kitu teh saha ta saha eta Gusti Allah Subhanahu ulah boga rasa beunang urang. Nu mantake aya di Tirobayatul Ladawiyah kan waliatullah awewe diangkat jadi wali ku Gusti Allah. Ih, atuh awewe teh lalaki deuk dijadikeun wali mah babari bae. Babari. Dibere ngeunaheun we teh ibadah ka Allah teh dibere embung bae campur jeung jelema teh geus jadi kanikmatan diangkat jadi wali. Tenar zaman Ki Hasan Basori. Oh, bertuyur-tuyur jelema di mana-mana minta barokah ka Tirobayatul Ladawiyah. Aya jelema jawara datang ka anjeunna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula mah deuk nanya bae ieu ka Nyai Wali aya naon. Kira-kira ieu kula bisa tobat tah henteu. Cak jadat teh. Tobat mah lain urusan sia. Lain urusan sa, lain urusan anjeun. Urusan sa teh urusan Allah. Pugu ieu kira-kira kudu tobat teh eta mah urusan Allah cak jadat tobat mah. Ai ku Allah deuk dibere tobat mah atuh anjeun teu kudu ngomong kos kitu engke tobat sorangan. Eta mah urusan Allah tah mah. Aiku Allah deuk ditobatkeun mah teu kudu ngomong ka aing cek cenah teu kudu nyai kumaha cara tobat, nyai kumaha ya abdi tobat henteu. Ku Allah deuk dibere tobat sia teh dibere kaduhung aju dibere terus pa ibadah. Eta teh teu kudu ngomong Allah geus nobatkeun ka anjeun. Geus teu kudu ngomong-ngomong daripada ngomong-ngomong kiai gua mah tobat ya sama judi-judi deui geus saksian ku kiai menang saminggu main gapleh deui. Kitu aing cek kiai teh ai kamari sia kamari mah ngomong ka kiai teh teu boga duit gula. Bari boga deui lah. Enak gedean jadi juga bae cenah pake judi mah kan gedean. Pernah ngajual imah. Tuh dongengna judi sugih eueuh. Ta eta teh teu kudu ngomong emang ari endek dibere tobat bae ku Allah ngloyong sorangan. Ngloyong sorangan, engke lamun hayang memperdalam paling nanyakeun kumaha cara tobat. Berarti eta teh geus mengarah. Geus mengarah. Ta ieu teh aya aing mengke cenah ke bulan hareup deuk ngaji. Berarti can dibere taufik ku Gusti Allah ngaji. Ngacoplak we ngomong. Teu kudu ngomong-ngomong kos kitu. Dek kamar aja, dek ngaji. Guys. Timbul di jalan hati. Ngaji aing ngaji. Tak berarti dibere hidayah, dibere taufik ku Gusti Allah. Jadi geus teu kudu ngomong ai Allah endek mere mah trak babari kabeh ge hakikat nama ku Gusti Allah tah. Nanyana bongan ka wali, geus atuh dijawabna ge ku hakikat. Mun maneh deuk dibere tobat ku Allah, teu kudu nanya ka aing. Pasti ku Allah ge tobat sia, tobat sorangan. Mun ku Allah deuk dicabut taufekna sanajan kiai leuleuh sia kiai atuh leuleuh sorang. Eta cangkilang kiai atuh ku muridna. Alam aya nu datang muridna ka imah kiai. Waalaikumsalam. Dijasi ya. Ayo berjamaah jeung kiai ka dieu. Berjamaah nanti leuleuh bola ieu bola. Bola Spanyol ye. Masyaallah, masyaallah. Eta dang saha eta kitu menang Allah Subhanahu wa taala geus jelema daek salat menang Allah, jelema munggah haji menang Allah, daek ngazakat menang Allah, daek ngaji menang Allah. Hakikatna berarti jelema eta deuk dijadikeun penghuni surga Allah, deuk dikasorgakeun lah ku Allah babari. Tek ulah kadinya, ulah kadinya, ulah kadinya. Usum kredit ulah sia mah. Usum bank ulah sia mah. Usum partai ulah mimilu sia mah. Lah ja bodoh atuh, wis teu kudu si organisasi teu kudu sia mah. Ngaji sia ka dieu, salat sia ka dieu, datang ka waktuna maot salam. Itu aya di jelema deuk dikasorgakeun ngan deuk dikanarakakeun heula sakedeung ku Gusti Allah. Teu hirup, teu gaul digaulkeun heula ku Allah. Wauhan teh jawar eta, mabok saeutik. Mabok judi ngilu bae gaul pan ieu mah zaman pan kuari mah teu boga motor kredit. Bae salat, bae munggah haji, nyokot deui duit Bang, nyokot deui datang bae ka waktuna. Atuh ka surga mah jaya la ilaha illallah ngan di neraka jahanam ya teu kebal 1900 tahun. Aduh tinggal gitu doang ieu mah tah. Jadi ku Allah kabeh ge nu batak kiai teh dakwah teu kudu nyeri. Tugas kiai naon? Dibere ilmu dakwahkeun, daekeun jeung teu daekeun lain urusan kiai, urusan nya sama ja Allah. Matak lamun aya kiai ngomong kiai mah ieu ngocok oprak bae nu daekeun aing banget jasa geus eureunan we kiai oplo.
Atuh ayu wae sia teruskeun. Jaja ibadah mah jang sia lain jang masyarakat, jang sia. Kaitana nu ngadegeun kan duaan dong teruskeun duaan ge. Deureut teh anu ngadegeun teu total sama sekali. Duaan ge cenah torek. Oh masalah. Ya lain jang nyana, lain jang batur jang nyana. Salamun urang sadar eta teh nu ngatur Allah teu kudu nyeri. Aing mangan sakadar ngalaksanakeun tugas si Allah pedah dibere ilmu. Aju aya nu ngondang bedaek asal ikhlas. Adapun nurut jeung teu nurut lain urusan kiai sama Allah sama. Kabeneran nyana terus bae 40 tahun dakwah bae. Weuh nu nurut hiji-hiji acan. Emang ku Allah teu diturutkeun beureun atuh melek ngan ganjaran apa meunang kiai. Beurang ke datang ke akhirat kan teu boga umat lantaran teu dituturkeun. Itu kiai teh sorangan. Oh, teu ditugas surga. Cak masyarakat itu kiai nu keur ieu sok dakwah kurang tiluk didengekeun teh nya. Ka surga aja nya nama itu. Ka surga sorangan baji. Atuh cek teh bukan sia teu ngaderengekeun aing. Geus aing mah ka surga. Milu atuh. Itu teu kitu aja sia teu kitu. Nuturkeun ka aing. Geus sorangan we kiai ka ditu. Tuh, eta urusanna kos kitu ulah sok nyeri hate. Kalau menyeri hati, nafsu berarti. Nafsu lah, emang magahan di musola ngan 10-an. Eren lah, kurang tuh 10-an tereng naik-naik. Das, emang mendingan ngojek. Kiai goblok, diberi kemuliaan ilmu magahan aja 10-an ngojek pan. Itu bagus kiai, bohongan teu narurut kai. Urusan ngaji, urusan kiai, dakwah urusan kiai, lantaran diparentah ku Gusti Allah. Urusan ngadengekeun jeung narurutna lain urusan kiai, urusan Allah Subhanahu. Ta eta teh meunang ngatur Allah kabeh ge, meunang ngatur Allah kabeh ge. Urang bobogohan 3 tahun jeung hiji awewe, geus jang geus hidup semati, brung bae kawin, meunang 3 bulan, geus marah bae pamajikanana. Henteu sakumaha kamari keur bobogohan deuk dipertahankeun datang ka boga anak hiji teu bisa dipertahankeun papegatan meunang saha eta meunang Allah. Geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz da urang mah sakadar ngalaksanakeun ada doa. Teu kudu kumaha urang mah sakumaha wayang dipaenkeun ku dalang bae geus. Kaditu urusan geus subuh mah diasupkeun ka kotak bae. Beres eta kitu urang ge. Kaler kidul, eren, geus ka kuburan, geusan berita mah sababak. Geus, jika engke udang ti kubur, babak awal deui, terus ka ditu kitu jeung kitu bae terus masyaallah. Nah ieu teh babari Allah mah nyalametkeun jelema tengah-tengah tsunami aya nu diselametkeun jang contoh, tengah-tengah galunggung aya nu diselametkeun ku Gusti Allah. Nah, tengah-tengah eta teh jang contoh, tengah-tengah amburadulna manusia. Ai ku Allah deui disalametkeun mah betah bae eta di mushola teh betah. Di mushola teh geus cekelan tong betah. Geus dikieu bae ku nya panakolna dicekelan bae teh bae bari tiup bae. Waktu salat datang hees. Teu katabus tatongtrong. Masya Allah. Nah iyalah. Ya ayyuhalladzina amanu hai jelema-jelema nu ariman ka Gusti Allah urang aya di jerona. Ulkuru nikmatallahi alaikum areling maraneh kabeh aringet maraneh kabeh kana nikmat Gusti Allah ka aranjeun kabeh. Ieu beberapa nikmat tu tadi diceritakeun sok urang inget-inget ka Gusti Allah abe urang bersyukur intina ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Na ilham kaum ketika kaum Quraisy boga maksud rek ngaharu biru kamarane kabeh rek ngarusak kamarane kabeh wahai para sahabat khususna ka Kanjeng Nabi fakaffa aidahum ankum Allah ngahalangan babarieun Allah ngaraksa babarieun Allah ngahalangan mantap kabeh oge geus bae surutkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya jelema diatur kadaharanana pos presiden boga dokter khusus kana mah teu meunang barang dahar mun can diicip-icip heula ku dokter teu meunang nginum lamun can dicek heula
BSBY TSBY khusus boga dokter dahar nginumna unggal pa dicek awakna jawaya salesma eta salesma saanu ngajaga eta salesma ngingsreuk nya pidato ngingsreuk panjore presiden pidato ngingsreuk lantaran boga dokter teh wayah ngingsreuk bae Soeharto wayah ngingsreuk bae nang saha eta ngadatangkeun nang Allah teu kajagaan ku dokter malah Soeharto wayah paeh Majapahit teu kajagaan ku dokter teh aya deui ustad cabrak barang daharna cabrak ge artina cabrak teh sembarangan mun teh sembarangan ge atuh emang eueuh di dahar ieu cabrak tapi mau berkat bandeng di dahar berkat basi ge di dahar bae terus bae cau Ambon cau pokona kumaha ayana bae eta mah eleh eneng mata mah geus cabrak luar biasa kamari kerja di santri mah kuru bareng jadi ustad lintuh sugan aya cek dokter aya nya nama teu ngingsreuk masyaallah eta mah sehat bae eta ge boro-boro di spring bed cenah mah heresna ge kadang-kadang geus bae ngagoler bae tengah imah kerek mun teh dihudangkeun ku pamajikan mah waktu kerekna ge kadenge kata tangga eta meunang saha eta meunang Allah nikmat jasa masyaallah eueuh cek-cekan eueuh nya mah geus bae ta eta dihalangan ku saku Gusti Allah ta eta mah urusan konstitusi syariat karana tah aya nu di melalui medis luar biasa mau kuari mah dari dokter kabeh ieu hayang laku obatna atuh urang teh tatagenan ka dinya nu mentak setik-setik dileungitkeun tatagenan urang ka Allah kuari mah percayana teh teu ka dokter teu ka mantri eta digeserkeun akidah urang henteu dikaallahkeun padahal lamun geus mantep mah dikaallahkeun bae segala rupa ge nu berobat bae wae gering bae anu itu berobat wae sehat mah sehat bae aya jelema teu berobat tapi gering bae mah jeuhna sama atuh kos kitu mah geus kita mah urusanna Allah Subhanahu wa taala sabaraha pejabat anu setruk sabaraha pejabat anu darah tinggi sabaraha pejabat anu kencing manis eta teh meureun dijaga komo pejabat atuh sarena ge teu meunang kurang ti 8 jam nya mah geus nurut jasa harus 8 jam geus lamun peuting kurang sare kodo beurang kudu 8 jam bae Pak beunang aya deui dokter di Amerika mah 6 jam cek nya tidak usah 8 jam 6 jam itu sudah stabil asal iya ai santri mah henteu make hitung-hitungan gitu kumaha kasampurna bae kadang-kadang 12 jam full bae kadang-kadang tuh hese santri mah geus kono kos kitu ka teh hese mantak dianggap tadi eta si jelema tah lain teh kitu kumaha nyana bae hese nya urang nyaritakeun kahirupan santri coba deuleu bakal heran ka bae tapi bakal aya kanikmatan datang ka pondok masak sorangan ngeuseus sorangan ai keur teu daek beuteung diseuseus gantungkeun bae urut itu teh ada ganti bae nu ieu engke pan menang saminggu mah tati isah yang beuneu teu bau dipake deui atuh santri mah kitu atuh ieu atuh biasa bae gitu jeung pede bae nya mah biasa bae masalah bae geus ngan ke dua per da teuing gantungkeun ieu atuh kitu bae santri dahar babarengan pan ai babarengan mah nu ieu hayang nguah nu ieu embung pan nu ieu hayang nguah nu ieu embung tapi tetep bae dikadinyakeun burak nu embung ge ka bawa bae geus bae aing tadi na embung nguah ku dia dikadinyakeun atuh terus berarti jeung bebek teh adik kakak eta ya Allah eta kumaha eta juga jadi penyakit jante biasa bae ngeunaheun bae ya Allah eta teh nu ngajagaan lantaran tatageunana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala beres dahar hayang minum emang boga persiapan santri minum atuh henteu atuh henteu persiapan di mana atuh santri wadah naon eueuh ke geus dahar kakarak hayang nginum hayang nginum atuh kadi hese kadi teh hese teh kompak kotrek nusa urang ngompak nusa urang kumaha geus sian di pom santri mah kos kitu tuh aja jadi penyakit jantung biasa bae ai eta pejabat setruk pejabat kencing manis pejabat santri mah jauh kadengekeun kencing manis mun deuk sakaligus bae
Ieu carita dijagaan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala geus teu main syariat-syariat langsung ka hakikat teh eta Kangjeng Nabi pahareup-hareup jeung Ki Gaoros cak syariat saha cak syariat nu ngahalangan nu ngahalangan tapi ai ku Allah neuk disalametkeun disalamet bae salamet bae tak eta teh geus di luar konstatir manusia di luar pikiran manusia ku Allah deuk dikitukeun mah kitu bae dilebeb bobogohan 5 tahun lain jodohna meureunana teu jadi kawin aya nu teu wau-wau acan saya dikawin heuh jeung saha jeung Sarwiti emang geus wau henteu aing mah geus deuleu tanya encan ai sia daek wes ajeun kumaha buktina bae ya tuh kawin bae berak boga anak 24 ya teu kumaha ya teu aja urusan Allah aya nu bobogohan we teu jadi aya nu bobogohan jadi atuh teh mah silahan ieu nu bobogohan we teu jadi nu teu bobogohan bae ngabrayek anakan ja eta teh urusanna kabeh meunang Allah Subhanahu wa taala. Hendak teu kudu kieu. Da budak can laku-laku aing mah kudu dikumahakeun teu kudu kitu. Geus bae pasrahkeun ka Gusti Allah. Gusti, ieu budak ja meunang Allah ieu. Wah, dipasrahkeun we ka Gusti sebodo ta. Pleng, basa bodo Gusti. Lamun urang nangis boga kayakinan ka Allah, meunang geus kitu. Ngan cek tadi ge urang makomna makom syariat atuh kudu bersyariat. Mun geus datang ka makom hakikat, teu kudu bersyariat deui, geus hakikat bae ka ditu. Tuh kitu elingan ku urang, diri urang, ingetan ku urang, diri urang, sing ingetlah urang kana nikmat-nikmat nu dibikeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran loba pisan anu bakal datang ka urang balai tapi dihalangan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kamari aya kitu naon ngaran-ngaranna penyakit kitu kaki gajah. Serius jelema teh. Oh, geus disiapkeun obatna dibabagi. Waduh aya nu di dahar aya ngolobana mah di dahar. Ari anu boga kayakinan ka Allah mangke deulanganna ulah wae jajan pugu can karu. Kumaha Allah bae. Tapi lamun anu boga kayakinan sieun maning dahar. Kos kitu batak kumaha sugesti cek bahasa urang mah kayakinanna ka mana. Neuk ka Allah bae. Acara kudu kena masalah. Jangan teu kena penyakit kitu ge wae mah paeh bae. Eta geus datang ka hakikat ngaranna nu kitu. Lamun masih kene ngagunakeun syariat dahar tambah kos kitu percayana datang ka mana. Selalu kitu bae urang hirup teh. Mentek aya kadang luhur urang teh keur serah diri ka Allah. Aya kadang dicabut ku Gusti Allah seserahan urang ka Gusti Allah teh dicabut deui. Ke naik deui. Pan ieu teh urang ibadah teh lain ku sebab bacaan jeung gerakanana lain salat eta. Naon eta nu dideuleuna pasrahna urang ka Gusti Allah nu dideuleu teh pasrah jasa ka Gusti Allah. Bacaanna mah eta mah atuh memang jadi syarat syariat teh tuh. Fikih syariat ngaranna. Babacaan urang teh kudu kitu cek syariat cek fikih. Tapi cek hakikat lain eta nu dideuleuna pasrahna urang. Nu mantak aya jelema salah babacaanna tapi di akhiratna ti heula ka surgana pasrahna. Ngan di duniana teu meunang pake imam lantaran imam mah kuduna bersyariat. Lantaran nyana jore babacaanna geus salatna ngamakmum bae atawa sorangan. Tapi di akhiratna diangkat ku Allah ka surgana tila. Di mana eta neuleuna ninjauna Gusti Allah pasrahna pohara jasa ka Gusti. Nu di aku diri teh nu Allah. Pan urang mah ieu teh kabeh ge di aku. Mata nu urang, ceulin nu urang, irung nu urang, entek dijagaan ku urang teh. Malah hampir teu bersyukur ka Gusti Allah ketika ieu mata urang teh dicabut kanikmatanna terus urang ka dokter mata. Teu boga rasa nu Allah asa nu urang bae ngarasula da urang teh kitu keneh ceuli kitu keneh. Tapi lamun papasrah bae cara walila atuh ieu mata ge janu Allah ieu di ka Allah keun nyeri ge ku Allah ieu sabodo kumaha Allah bae. Terus ceuli kitu keneh sagala geus kumaha Allah bae janu Allah ieu pasrah jasa kumaha pasrahna Kangjeng Nabi Ayub alaihi salam pasrah jasa ka Allah mah enggak janu Allah ieu dicabut ge kumaha Allah bae. Eta teh babari jasa ngomongna praktekna mah beueur ngan eta aya teh jelema nu didatangkeun ka dinya pasrah. Pan urang ge salat teh kurang pasrah urang mah salat, kurang pasrah ngarasulah urang mah.
Aya nu pasrah mah salat tenang, mantak aya tumakninah. Salat eta aya tumakninah. Salah sahiji rukunna tumakninah, mun teu make tumakninah teu sah. Abeh naon? Abeh kadeuleu tenang. Ieu mah pan lain, kayak tunggu lah, tunggu nih, salat sholli pada zuri Allahu akbar. Nek mana emang pikiran we, ngabesan sakedeung ieu tutupan Allahu akbar. Kontrek. Assalamualaikum. Kacau. Itu salat ka lain teh kok gitu. Ayo salat tenang mah. Ya daek teu nunggu. Nek mana teh salat. Kepada kamu sekitar 2 jam lah. Dah. Mamang gula-gulanya. Ayo gitu aing di salat tenang. Tenang salat aja. Semantak dina syariat teh mun lapar dahar heula, yang ngising-ngising heula, yang kiiki heula, hayang pemuka pemajikan ceklak heula. Abeh tenang teh maksudna. Datang ke masjid teh. Sunat tahiyat. Mendek di bawah. Dahar induk, minum induk, bapak majikan induk, induk, segala rupa induk. Lu naon deui atuh? Kami suatu manfaat minta polisi solusi itu bukan problem. Itu dengan Allah. Mesti diakui. Allah. Mana diulang itu orang dengan Allah. Coba perasaan batin. Jadi enak aja di sini. Kalau begitu jelas. Pas ruku ya nang Allah. Salat keluaran anyar jadi gitu. Syariat tetap terapkeun hakikat nama batin urang. Demantak jelema luhur mah salat teh beda. Tetep ae ngarendeng tapi beda kan nilaina di akhirat. Perasaan batin anu lain deui. Perasaan batin makin nikmat, makin luhur, makin nikmat. Ju'ilat qurratu aini fi shalat Kangjeng Nabi. Dijadikeun ketentreman batin, kenikmatan mata kaula teh di jero salat. Jadi keur salat teh ngeunaheun lantaran keur munajat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu meunang ngeuleuh bata hate kecuali ka Allah. Teu meunang ngadenge ieu ceuli kecuali babacaan nu ku urang. Mantak kudu kadenge ge. Urang salat babacaan kudu kadenge ku ceuli urang. Abena ceuli nu didengekeun ku urang kecuali babacaan nu timbul ti sumut urang. Anu sumut ge meunang di jero hate urang. Hate urang nu ngagerakeun Gusti Allah. Jadi dia terapi ku urang ceuli nu digadengekeun keur salat teh iwal ti babacaan we. Mata nu dileuk ku mata hate. Mata ieu na tungkul ka handap iwal ti Gusti Allah. Kitu kene napas ieu teh meunang ka Allah, Allah ngaluhurkeun ngahandapkeun ngaluhurkeun mana apa geus Allah kabeh. Gerakan-gerakanana al-muharrik wal musakin nu ngarobahkeun jeung nu nyisingkeun teh Gusti Allah. Pasrah diri ka Gusti Allah, salat aja tenang. Kalem salat. Sami Allah. Ge maca tasbihna ge 11 ge. Asa sakedeung subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la. Subhana pasrah teh apa minah subhana rabbiyal 11. Bahkan asa saeutik teh 23 subhana Hatuh, mun saya dakok mak salat teh kos kitu kebal jasa sujud. Pajar batu ku manuk teh. Lantaran kebal jasa panjana mah sujud teh ku manuk. Atuh manuk ge di dieu teh. Sing kuciwek kabaceo di dieu teh dibujur ki dakok mah kaceko pajar batu punyana teh ku kebal-kebalna beureun teh salat dileuweung teh. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal. Urang mah keur salat bara-bara gebel kitu kucing ge sieun teh. Pajar timpah urang, Pak. Cak kucing teh ukuranna mah cak kucing awas. Kita pasrah urang pasrah ka Allah. Sekat antara urang jeung Gusti Allah adalah kepasrahan urang datang ka mana. Rasa ngamiliki diri urang datang ka mana, lamun urang asa nu urang keneh berarti jauh keneh jeung Allah. Tah eta ibadah lamun geus kondol kos kitu nikmat luar biasa. Teu bisa dihayal ngan sama. Urang ngahayalkeun kos kitu ustad kiai teu bisa dihayalkeun perasaan kos kitu mah. Emang kunaon? Lantaran temat tina pepegatan urang jeung dunia. Jadi teu bisa dihayalkeun kos kitu mah. Kudunan ke aya sorangan dibere datang ka mana urang pegat urang jeung dunia. Lamun pegat urang jeung dunia 50%, ngeunahna salat dibere 50%.
Pegatta urang jeung dunia teh 70% mantap ngeunahna salat. Pegatta urang 100% jeung dunia bakal nikmatan luar biasa di jero salat. Tapi lamun urang 100% dunia salat zahir doang salat eueuh kangeunaan sama salat. Eueuh kangeunaan jadi teu pegat jeung dunia. Pan urang keur komunikasi jeung Allah. Salat teh gerakan lagi nanti Allah, babacana nanti Allah, segala rupa menang ti Allah. Berarti urang teh keur ngobrol jeung Allah, bahasa kerenna keur munajat jeung Gusti Allah. Geus teu meunang ngomong jeung makhluk, teu meunang gerak-gerak sangeunahna urang, keur munajat jeung Gusti Allah. Saeta teh urang bisa mantap munajat ka Gusti Allah, urang kudu lepas jeung urusan dunia total 100%. Teu bisa total 70%, teu bisa 50% atuh, teu bisa 50% ge atuh 30%. Teu bisa keneh bae, eta belum. Eta masuk sholli Allahu akbar. Lamun minggu hareup ieu teu kabayar. Iya kana abudu iya. Berarti dicokot ieu ku dealer. Ihdinas siratal mustaqim. Asana aja can kabayang ieu kajen kuku mah ditarik ieu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Asana kajadian kajen kuku mah. Fatihah ate kakreditan eta naon eta kosit. Pan beungeut sia teh kitu. Beungeut nu ngridit teh kitu kajen kuku bahagia. Aya deui Allahu akbar. Ngiji mah tere angeus mun nyokot deui asana kabuat. Antaran jauh salah ada lumayan nih. Iya kan ambud baik kan. Nyokot baik itu. Nu itu mah pega air miobenya gitu. Warnana doang biru apa hidungnya. Sakebal salat teh mio. Lu aya di jero eta nanaonan dapat gitu. Nanaonan eta kos itu. Ya insyaallah. Allahu akbar. Di total mah warung saya 50 jutaan. Aya ngagedean warung teh nyeun imah heula nya. Warung heula teh imah heula nya. Tapi maning warung heula warungnya. Tapi je pemajikan mah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saknya dari nyeun imah heula. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Maning imah heula tapi yang Allah. Dere-dere assalamualaikum. Ieu imah enggak aya di jero. Eta teh salat kumaha teh kos kitu teh eueuh pasrah jasa ka Allah. Eueuh pasrah jasa ka Allah. Nu mantek babacaan ge kadang-kadang mah tuh salah malu. Salah. Eta teh teu kagambar Allahna, teu kagambar bodoh jasa kalimpudan ku motor, kahalangan ku imah. Allahu akbar. Naik DB gitu jadi bupati. Ayo nu ngadukungnya. Jadi lurah atau budak bisa dipercaya dan ke seorang sabara duit ya siapkeun bae 1 miliar mah ku aing sobokan. Allah Subhana rabbiyal azim. Kira geraknya wa bihamdihi subhanallah. Mulai batik wari gitu. Engke bae jebar baseur wae Allah. Tolong teh coba eta. Salat kok gitu tah. Salat teh kok gitu. Ya Allah, ya Allah. Pamajikan marah bae yang mulai selop. Jangkung. Kabaya. Aduh Gusti Allah batak dina ali bebeja ka kangjeng Nabi bari ceri. Ya naon Nabi. Ya kula mah salat tina teh bisa husu. Kunaon tuh? Ingat bae kan segala rupa teh ingat bae. Cak Allah teh ulah keur di jero salat atuh ngaleungitkeun dunia keur di luar salat. Ulah hayang geura ka salat. Ulah hayang ka dunia, puguh hayang bae cenah ka dunia. Kudu kumaha? Oh, bayangkeun ku anjeun Ali bahwa ku sebab dunia ieu lah maneh awak luhur dunia ieu teh maneh awak maksiat. Ku sebab aya dunia maneh maksiat awak. Nah ieu ku sebab maksiat maneh bakal di kana neraka-keun. Geus daun dipake karesna atuh sebab ieu teh ngajadikeun kana lantaran maksiat. Geus lamun ieu jadi cukang lantaran maksiat anu bakal ngajerumuskeun ka anjeun atuh maningan dipegaskeun tama dunia. Sok manusia kendaraan ku sebab kendaraan jadi maksiat atuh biang kelabina teh berarti kendaraan. Maneh atuh ayeuna mah boga kebon ku sebab boga kebon maneh jadi maksiat biang keladi neraka teh berarti atuh eta teh kebon. Atuh berarti maneh nanaonan hirup di dunia bakal ka neraka. Macan ulah direpake karesep eta teh dunia teh. Ge, coba ge, neuleuh naon bae bahwa dunia teh jadi siksa. Moal ge.
diusahakeun ku Sidina Ali. Bener kabelah dieuna. Asal naon siap biang neraka kajen hukum. Tidak nama sering ngocoprak memehna. Biang neraka kajen hukum. Ya sendal bagus. Teu hayang aing kasih. Moal make sendal aing mah. Biang neraka ya kajen hukum hage. Teu Sidina Ali mah. Aya baju bagus. Biang neraka sia. Teu hayang aing mah. Gara-gara sia ke aing hayang ka alam ku batur. Moal aing mah. Selalu gitu kabelah dina tolak tuki salasan. Aing nolak tilu kasia dunya. Tolak tilu aing mah. Sebab dunia jipa, dunia talir sebeda jeung bangke, teu hayang aing mah. Kajelma nu ngudak dunia berarti jadi anjingna. Geus teh hayang kakarak cak Sidina Ali jang ngeunaheun ieu salat. Nikmat tak mantap Sidina Ali mah ngeunaheun salat teh eta tak ngeca dinasehatan ku Kangjeng Nabi, dunia teh jadi biang keladi maksiat. Berarti ieu dunia teh pohara jasa nyilakakeun ka urang. Kok urang make resep kanu makal nyilakakeun. Sok kumaha pikir Ali. Mantap dipikir jaheuh. Sok urang tuh sebab boga motor bisa apel. Ayo coba. Boga motor bisa derut-derut ka ditu ka Karang Bolong. Boga mobil bisa ka ditu ka Bali ka mana-mana tuh. Boga duit gede mah bisa naik kapal ka luar negeri ka Eropa ka Amerika. Boga duit gede deui gaul aja nu kitu bisa meuli di hotel hayang nu hideung hibeureum nu bisa bae. Tah eta teh pan dunia. Coba anu teu boga mah di mah bae kieu. Emang kuat cicing bae teu ka kota mana ya duit teu boga blek naon teu bagus. Boga aing mah geus cicing bae lah. Ye, atuh tah ka dieu ka jalan ka teu boga duit jeung meuli rokok-rokok acan jeung naik ojek da geus ae. Ka masjid atuh moal yang teu boga duit. Tentu lah ka kota teh ka masjid teu. Tah ieu teh dunia talamun urang nganggap bahwa dunia ieu teh biang keladi neraka, urang ge embung. Embung bakal kada dunia kulantaran urang mata hatena ieu ditutup ku Gusti Allah nu dibukakeun mata ieu resep kana dunia. Dikitu-kitu kita tetep ae ngridit terus bae. Eta nu ngridit bae tah geus kalimpudan jasa tah mah. Jelema nu nyokot duit bank mah geus kalimpudan jasa tah mah. Geus eueuh jasa mata hate neuleuh ka akhirat neuleuhna dunya bae. Basa buah aya ngeunaheun jasa mantap cek ulah ge deleukeun jelema nu ngridit teu ceuli datang ka ngeunah salat bae ge wani kula mah lain cakula cek Imam Ghazali lain cakula kula mah nyambung dah teu ceuli ka jeung kiai nyana ngridit teu ceuli datang ka ngeunah salat bae ge moal kajen ku kumaha wani sumpah kiai tinggal kiai nyokot duit bank katawa nyana narima duit ti pamarentah teu ceuli datang ka ngeunaheun bae ge bensinna moal beres. Kena sama aja kiainya pakai udang-udang 5 pakai udang-udang gusia. Moal ngeunaheun cak aing moal Imam Ghazali geus jaritakeun asal make bensinna teu beres cara diurang nyokot duit ti pamarentah proposal moal kusu kiai nu salat kos kitu dek modar moal lantaran teh duit perpuluh didahar ku kiai moal ngeunaheun saeutik-eutik asa kajen teh agreng pondok pasantrenna mata ieu mah neuleuh indah mata hate aing mah neuleuh moal ngeunaheun datang ka modar sia moal ngeunaheun ya Imam Ghazali moal we kajen ku kumaha ge sing percaya moal kajen ku kumaha kan kadeuleuh agreng pondok 2 tingkat majelis agreng luar biasa malah saparo di ka majeliskeun saparo pake meuli Innova Nek ngeunaheun kumaha moal kajen ku kumaha japos pondok pesantren modern teh lain goreng moderna kuduna mah leuwih modern ti kieu kuduna mah di Indonesia teh pangmodernkeun pangmoder-moderna leuwih ti Al-Azhar masalah nu goreng teh eueuh ikhlasan lain deuk ngadidik lain buktina aduh cenah ieu saeutik jasa murid tahun ieu mah ieu emang kunaon kitu saeutik pemasukan lain naon tah nyana nyaritakeun pemasukan goblok eta paneta teu kabeli Innova ieu mah tahun ieu mah tah eta tah nu goreng tah goreng ai pondok pesantren salaf papan deuk aya deuk eueun asup bodoh teuing aya bae aya di pagahan bae tuh salah emang pokona ibadah bae ka Allah hayang sudan nambah teu hayang kumaha Allah bae diberekeun aya alhamdulillah teu dibere masalah geus anak atuh keseukeun aya sia ngaji sia anak teh dereka di pamajikan keterok ngaji sia ngaji pamajikan kawin deui atuh lamun urang deuk jelas-jelasan ulah aya tabir di jero hate teh jelas-jelasan seperti eta tah
eta teh eueuh ikhlasan nu salahna teh lain soal moderna nu soal moderna mah bila perlu modernkeun leuwih ti alahan Al Azhar sok modernkeun tapi nu salahna lain deuk kadidikna endeuh numpang melalui pendidikan meuli mobil matanya nama lamun muridna saya tik cerik sebab untuk waktu ngadidik nah sebab pemasukan kurang nah sok banyakeun ka pesantren modern coba ge nah kiai mah atuh deuk aya alhamdulillah oh salah kiai mah tuh geus gedekeun ngariung atuh ka ditu tuh ya ye keur carita blak-blakanana kok gitu kurang ikhlas berarti moal minah ngan salat kok mau diangkat jadi wali moal baik ajeun kumaha tah ieu lah coba ingat nikmat nu dibikeun ka urang syukuri ku urang lantaran kabeh ge diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang geungeunah dijadikeun kieu tinggal bersyukur. Urang jadi guru bersyukur ka Gusti Allah, urang jadi pedagang bersyukur ka Gusti Allah, urang jadi pemerintah di Pemda misalnya bersyukur ka Gusti Allah, jadi DPR misal bersyukur ka Gusti Allah. Asal pasrah diri ka Gusti Allah dengan posisi eta lah abdi rek ibadah. Urang jadikan DPR, dek ibadah aing melalui posisi DPR. Teh podol zero. Mana aya DPR dek niat ibadah. Oh, korupsi bae nu aya. Di urang teh kos kitu tadi urang. Tanyakeun coba ka DPR, apa aya nu niat ibadah? Oh. Padahal didinya pusatna legislatif. Jang toser untuk ke eksekutif dilaksanakeunlah ku pemerintah hasil daripada godogan DPR. Nah, tapi buktinya kan kos kieu kaayaanana. Enaon eta niatan ibadahna nu eueuh. Nah, ieu urang supaya nikmat ibadah papasrahan total ka Gusti Allah. Lamun geus bisa total pasrah ka Gusti Allah, bakal aya ngerenyeb. Ngan teu meunang dihayalkeun kos kitu mah gerak di luar salat teh lah ulah resep teuing kana dunya. Asal urang pepegatan kana dunya, urang pepegatan 30%, 70% kana dunya. Pepegatanna 30% dibere daekna ka agama 30%. Pepegatan 50% ngeunah ibadah 50%. Kitu bae ngabanding-banding dunia. Mantak zuhud teh nomor 1. Terus bae lamun urang geus bisa teu resepna kana dunya 70%, ngeunah ibadah 70%. Lamun geus total teu hayang, ngeunah jasa teh ibadah teh nikmat. Nyaritakeun nikmat ibadah teh can ka harti-harti. Jarga hati sebab urang mah puyang bae nu aya, atel bae nu aya. Panas bae nu aya, hareudang bae nu aya. Eta teh bawa dunya. Urang teh salat hareudak eta dunya. Nu aya di beuteung berontak. Berontak kan eta. Lantaran tadi teh kada harsa teh otomatis kali pendunya kan berarti. Teu naik hari kok lamun mabok mah teu hayangan salat ge. Jadi dieu pan ulin terus gitu arak teh kawa-kawa kurang asa percuma kurang salat judi gitu kene zina gitu kene untuk korupsi bagi teu barikeun salat sebab daharna ka dieu jadi bensin ngarasa percuma gitu kudu salat mah engke bae geus kolot ka karak salat kitu pan eta nah tapi lamun setik bersihan ya kurang lamun dahar teh di imah balik ngaji saya gendahar go pemajikan ya naon ye tah ya lauk nang di mana eta Mali, di mana malina? Tadi dia di pengkolat. Sanu malina, kula. Maka terima mali teman. Lah, pagalan caranya. Aing di api katu saeutik ya peningkatan. Capek aing mah ngadengena. Ya keur ngorah henteu. Ieu keur ngorah henteu kuari bandeu. Ieu teh mau terima mali teh. Make terima mali. Aju sia minta tabatan. Idih aya keneh bae. Lain dia mempensokna minta tambah dari segala yang beli lauk. Tambahan teh mang, teh haram dah tambahan memang ulah pada orang sok awewe bapak sok itu dah. Gitu mang atuh kunahan tambahan halbek eta gede henteu doraka. Masya Allah, geus bandingan ge geus cicing wae geus cicing lauk kecuali nu nyata tambahan hijinya cek tukang laukna. Geus alhamdulillah. Ai kitu mang tambahan wae. Geus sakit ge. Atuh hiji ieu mang kunahan. Si Mamang, si Mamang. Eta guna ai liwat ka Ciku Pak. Kos kitu tapi kamu dah. Kos kitu tapi kamu ai nimbang lauk teh ngan di Cilongok lah henteu. Masyaallah. Teh jore teh dagang kos kitu. Bebelian kos kitu. Tuh nya ingetlah karena nikmat Allah ketika
urang diutar atur ku Allah segala rupana ieu meunang Allah. Nah ilah Kangjeng Nabi dijaga tina pangharu biru musuh, tidak panyannupaya musuh, tina ngarusakna musuh. Nu mentak ketika ditanya, "Maya simuka?" "Min ya Muhammad." "Saan mereka jagaan anjeun?" "Allah," cak Kangjeng Nabi. "Maya menau kami ini?" "Allah." "Maya menau kami ini?" "Allah." Allah ka Allah bae geus muantep jasa. Nu mentak di ditulikeun wattaqullah sing-sieun maneh ka Allah ku cara ngalaksanakeun parantehanana ngajauhan laranganana. Jadi takwa mah teu kudu diomong-omong, cara camat ngomong, marilah kita bertakwa kepada Allah, lain kudu ngomong gitu. Cak lurah, marilah kita bertakwa, ai nyanana teu salat-salat acan. Cak bupati, mudah-mudahan rakyat semua bisa takwa, ai nyanana korupsi bae, kabeh lain gitu. Takwa mah nuturkeun perintah Allah, ngalaksanakeun perintah Allah, ngajauhan larangan Allah. Geus teu kudu diomong-omong, asal kos kitu bae takwa. Dur zuhur salat, dur asar salat, maghrib salat. Eta ngaranna takwa. Datang bulan Ramadan, puasa, nisab haji, geus nisab zakat, zakat. Eta ngeureun ngaranna takwa. Takwa aya orkes, ngajauhan, aya main bola, neuleuh. Setengah takwa tah mah kitu. Tata kok kitu tata takwa mah tah ieu naon ieu perintahan laksanakeun. Ieu naon sih bentukna ieu larangan ulah. Eta teh kos kitu teh kudu ngomong asal aya jelema kos kitu takwa. Eta lamun ngadoa mustajab jelema. Di lembur urang aya asal waktu salat, waktu puasa, waktu zakat, waktu haji. Ketika aya maksiat jelema ngajauhan. Ketika aya maksiat naon bae nama ngajauhan kitu bae ta imtisalul awamir wa jinabun nawahi. Berarti geus batek jasa hatena ka Gusti Allah teh. Deuleu kalakuanana bae, deuleu ahwalna, deuleu pagaweanana sehari-harina, asal sehari-harina nuturkeun perintah Allah, ngajauhan larangan Allah. Saha bae eta lah muttaqin ngaranna jelema takwa. Mun ngadoa diijabah. Eta jelema kos kitu teh mun ngadoa diijabah tah di henteu kudu neuleuh sasa ieu mah. Ustad di mah urang atawa kiai. Tapi ngeureudit teh takwa berarti tak kiai. Henteu takwa tak kiai teh. Bahkan usaha nyokot duit bank, kiai teu takwa tah mah kos kitu. Kiai teu takwa. Wayah salat lain salat kiai mah hees teh. Batur mah berjamaah. Pergi mah salatna sorangan bae, kurang takwa ngaranna. Kurang takwa mah takwa. Eta sanajan kiai kurang moal diijabah, doana kurang diijabah. Tapi aya kokolot lembur waya salat ka masjid, tilok loba omong, puasa. Ketika aya dardir ih aing mah sia-sia atuh aing los. Insyaallah bae kadang-kadang maca sholawat, maca Quran. Kitu jeung kitu bae. Ta eta teh nu takwa teh kos kitu tah. Nu takwa teh lain di udeng-udeng jeung sorbanna. Pagawean sehari-harina nyana teh geus bener-bener nuturkeun perintah Allah, ngajauhan larangan Allah. Na ieulah wattaqullah lantaran wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ka Allah hungkul kudu papasrahan jelema anu mukmin. Falyatawakkal maka kudu tawakal, kudu pasrah al mukminun jelema mukmin. Jelema mukmin mah geus ka Allah bae pasrahna ulah ka makhluk. Mantepkeun ka Gusti Allah lantaran Gusti Allah Maha Kawasa. Mantepkeun urang teh pasrah ka Allah lantaran Allah Maha Kersa. Mantepkeun ka Gusti Allah urang teh papasrahan lantaran Allah Maha Gagah. Mantepkeun ka Gusti Allah ya pasrah urang lantaran Allah Maha Kaya. Mantepkeun ka Gusti Allah pasrah urang lantaran Allah Maha segala-galana. Mantepkeun pasrah urang ka Allah lantaran Allah Maha Uni ngajasa. Eueuh nu samar ti Gusti Allah mah. Eueuh nu katutupan ku Gusti Allah mah. Eueuh nu jadi rahasia ka Gusti Allah mah. Naon bae urang teh kanyawan ku Gusti Allah. Mantepkeun pasrah urang ka Allah lantaran eueuh nu samar ti Gusti Allah mah ka urang. Mantepkeun ka Gusti Allah lantaran Allah Maha ngarungu. Mantepkeun ka Gusti Allah, Allah teh Maha ningali. Lamun urang geus dibantepkeun sagala rupa ge asa kadeuleu, asa kadenge, asa kanyahoan. Allah Maha Gagah, menta ka Allah atuh. Allah Maha sagala guna atuh ka Allah bae geus pasrahna. Geus bae eta teh urang teh jadi wali mun boga perasaan kos kitu.
Geus ulah boga perasaan kumaha ka Allah we geus fal yatawakkalul mu'minun. Mantap urang deuk nanaon ge bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Eta urang dibaca teh aya di Mekah doang, ditungtun ku kiai. Allahumma neng tungtungna aya kahareukeun suku nu katu kahareukeun bari gejed-gejed saeutik. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata. Jadi berarti pasrah geus totalkeun ka Allah. Ulah inget ka imah, ulah inget ka perusahaan, ulah inget ka anak, ulah inget ka kebo, ulah inget ka geus geus ka Allah bae. Bismillahi kalawan nyebut jenengan Allah berarti ka Gusti Allah. Tawakkaltu 'ala Allah, abdi pasrah diri ka Gusti Allah. Geus lain deuk ka Mekah bae, di imah ge ti imah. Urang ngaji ka dieu. Durut naik motor. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Jadi geus teu ingat ka imah ge. Teu ingat kana naon geus ka Allah bae. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Geus durut. Datang nggak dia ayat tukang wuduk. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula. Ayat kok kitu geus bismillah tawakal urang ka Allah tingkatkeun. Tapi lamun urang deuk dibere kayak ku Allah ya dibere. Nah, misalnya urang leuleumpangan. Leumpangan teh zarah lah. Kasulitan urang teh hiji lapar di jero mobil bae nu mere eueuh neuk meuli eueuh. Teta ulah ngarasula tah di jero mobil teh lamun ngarasul sial amat berarti kembali ka diri urang kan ai sial mah. Goblok amat ya aing lapar jasa ya sana lenglengan ye moal cager kajen kumaha. Eta moal cager tah panyakit. Tapi lamun kieu mah teh barang di mobil Gusti lapar genang Gusti teh. Awak abdi nu Gusti kakuatan ge ku Gusti. Tapi jawali mah teu dahar ge ja kuat abdi rek tawakal bae nurutan wali ge teu dahar teu kuat abdi mah meureun teu dahar pae eta moal. Tingkatkeun tawakal geus ka Allah geus lah. Beteng nu abdi ieu dibabaw ku abdi nu Allah dieusian ku abdi ge ja eta hakikat nama ku kuari keur lapar ieu teh ngalaparkeun Gusti abdi pasrah ka Gusti mangga nyangakeun sadaya sok tiba-tiba eta teret besok seubeuh sorangan asal eta teh pasrahna bebeneran ka Gusti Allah asal keur kos kitu besok pasrah aya pitulung Allah teh aya engke ge solodor we aya tah urang geus pasrah teh pan Allah mah maha uning urang ngeretek kitu teh di kursi babaturan urang mah tanu di sisieun teu ngadenge Allah mah ngadengeun pan oh sia teh hayang dahar du ditukangeun aya kadinya teh mamang gadeuna ngalamun bae nanti aya roti segede kieu dae aduh ulah segede kitu dua kitu gedae pitulung Allah eta ngaliwatan kursi ka hiji kadua katilu kunaon merenyana naon eta kertegna kadenge Allah ieu ge nu mere di tukang ngertegkeunana neuk hayang merena kadinya nang saha ieu lapar muntayang ka Allah nu ieu boga roti hayang merena kasih eta nang saha eta kitu menang Allah nerobkeun ngaliwatan ieu hiji dua tilu kaliwatan gunya teh dibere gunya nama nu ieu bae diberena oreng rangda nu diberena Masya Allah tah eta lah rahasia Allah subhanahu wa ta'ala mata kese wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun mukmin manggis tawakalna ka Gusti Allah bae ulah kasasa mudah-mudahan urang kabehan bisa pasrah ka Gusti Allah tawakal ka Gusti Allah sehingga urang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala wa laqad akhadallahu wallahu